Bu, Sumuhun. Keur kumpari paos urang teh datang kudu katingali tarak, oge kudu kudu katingali punduk. Urang kali disepikan cek kenal kudu cik jantan urang kali anu soleh. Bapak hajat ibu hajat kali keluarga besarna moal seja nunjuna dihapunten. Sawer. Jadi dina pitonan Sawer. Hiji di bejaan beda teh siapa? Sungkem heula. Oh. Sumbangan nanya aku. Gitu sami-sami oge ieu. Geus Bapak geus hajat apal ibu hajat oge Geus ieu apal ya? panganten. Amu sareng uak pada pamitannya wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios. Hayu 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 yuk. Rupina satu acara-acara kuda tengkong. Urang lanjutkan kana acara sempurna. Malawi sakedap nya. Mangga Rupina Asep Cep Emal. Urang sungkem urang kali sapitan kanu janten ibu ka mana. Kawis urang kali anu babakti kanu janten ibu kali ramana. Mangga Cep Emal Kasep hidup dihungkur dihapunten kanu janten ibu kanu janten rama hidup. Mama Emal dihungkur dihapunten ka mama. Mama geus ngalahirkeun Emal. Akhirnya Emal geus disepitan. Mudah-mudahan Emal sing tiasa pulang tarima. Pulangkeun ka nyaah mama sareng ayah. Mugi mama sareng ayah kersa ngahapunten. Kasep Emal anak ieu putra mama putra ayah. Teu holeh-holeh anu jadi kolot hampura kami jadi anak kasep. Didoakeun ku mama hidup ayeuna sing janten urang kali soleh. Sing nyaah ka ibu rama. Sing taat sing turut hidup anu jadi ibu rama. Didoakeun ku ayah, didoakeun ku mama kasep. Dipeluk kasep, dirangkul mama kasareng si ayah. Mangga kanyaah anu jadi ibu rama. Ngadoakeun anu janten putra beral kasep. Didoakeun ku ayah, ku mama hidup sing pinagih jeung kabagjaan kasep. Amin ya Allah ya Robbal alamin. Mangga Cep Emal diasun taarna. Asun taar Cep Emal. Ayeuna kumaha mah mangga asun taar kang putra mama. Mangga. Kali. Hidup duaan Bapak hajat ibu hajat sungkeman kami janten rama kasih abah. Atau mudah-mudahan ieu teh kahoyongna eyangna abah. Abdi menurut doa sareng restu Allah. Abdi nyalametkeun murang kali abdi. Mugi abah kersa ngadoakeun. Kanyaah abah ka didieu abah. Ditampi ku abdi mah. Geulis kasep putra putri bapak laksana sakarupi sakaneja. Mudah-mudahan hidup duaan dina anggoning nambah jumantara kahirupan sing aya dina sakinah mawadah warohmah. Oke putra putri hidup anu ayeuna disepitan mudah-mudahan sing janten urang kali anu soleh kalayan saluyu sareng pagpagan agama sinareng dari gama. Beral geulis kasep oke putu abah cing waluya saralawasna. Dirangkul Cep Iwan iya si abahna dirangkul. Kapungkur ku hidep duaan anaking. Bro, didoakeun ku abah. Didoakeun ku abah geulis kasep. Hidep sing pinanggih jeung kabagjaan. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mangga. Rupina rengse acara sungkeman. Alhamdulillahirabbil alamin. Kumaha Bapak panitia? Langsung sawer wae teu moal lami Kang Cecep geus ka dieu. Mangga Kang Cecep rupina diantos. Bapak kali Ibu sadayana.